Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Setelah dina video sebelumna urang ngabahas nawasihul ibtida, amil-amil anu ngarubah kana hukum mubtada khobar. Dina kelompok pertama nyaeta kana jeung akhwatna. Ayeuna urang mulai tumandang ngabahas kelompok nu kadua nyaeta inna jeung akhwatna, inna jeung batur-baturna. Urang mulai bismillahirrahmanirrahim. Wa amma inna jeung anapon ari lafaz inna wa akhwa tuha jeung pirang-pirang baturna inna, balad-baladna inna. Eta fa innaha maka sanyana ya inna wa akhwatuha. Eta tansibu nganasobkeun ya inna wa akhwatuha al isma kana isimna, wa tarfa'u jeung ngarofa'keun ya inna wa akhwatuha al khabaro kana khabarna. Enak kelompok kedua nyaeta inna wa akhwatuha. Sami aturanna siga dina bahasa nawasih ibtida pertama. Misalkan aya lafaz mubtada khobar zaidun alimun. Zaidun ari Zaid jadi mubtada, eta alimun seorang alim, si Zaid teh seorang alim mubtada khobar. Lalu sebelumnya misalkan aya datang lafaz inna, dimasukkan lafaz inna. Ieu biasana inna ngagaduhan makna taukid. Taukid teh menguatkeun atau nguatkeun kana bahasa, nguatkeun kana hukum. Misal contoh orang ngobrol ka batur Zaidun alimun, si Zaid teh seorang alim. Lalu si batur di bejaan ku urang teh bahwa si Zaid alim. Misalnya ragu atau terpercaya, maknya Zaid alim. Maknya Zaid seorang alim. Lah ku urang teh dikuatan inna Zaidun, inna Zaidan alimun tah. Hukum berubah. Ya Zaidun tadi nama mubtada jadi isimna inna, lamun aya lafaz inna. Inna Zaidan alimun. Jadi amalna inna mah nganosobkeun kana isimna teh Zaidun jadi isimna, tadina khobar tadina mubtada jadi isimna inna. Inna Zaidan alimun, sesungguhna si Zaid teh eta alimun seorang alim. Tapi maknana inna teh taukidnya nguatan. Biasana diajukeun kana kajalma anu ragu. Kana khobar ti urang, kana kabar ti urang tadi ngasih kabar bahwa si Zaid teh seorang alim. Heug nu di bejaanna nu dikasih kabarna tepati percaya, ragu atau inkar mungkin. Maknya Zaid alim, maknya si Zaid seorang alim. Lah ku urang dikuatan ku lafaz inna. Inna Zaidan, sesungguhnya si Zaid eta alimun seorang alim. Tadina dibacana Zaidun alimun, enak jadi Zaidan alimun. Jadi isimna inna nu tadina mubtada harus dibaca nasab. Alimun tadina khobar mubtada, enak jadi khobar inna. Tetap dibaca marofa, tapi statusnya jadi khobar inna. Nu mana wae wa akhwatuha teh balad-baladna inna teh nya eta ieu kelompok kadua teh. Wahia jeung ari ieu inna wa akhwatuha eta inna lafaz inna. Nu pertama lafaz inna. Misal contoh, bialah contohna inna Zaidan alimun. Sesungguhnya Zaid eta alimun seorang alim. Nu kadua wa anna jeung lafaz anna. Misalnya asyhadu saya bersaksi, asyhadu saya bersaksi anna Muhammadan, sesungguhnya Nabi Muhammad, sanyana Nabi Muhammad eta Rasulullahi utusan Allah. Misalnya ya Muhammadan jadi isimna anna makana dibaca nasab. Isim tina lafaz ieu. Rasulullah ya Rasulu jadi khobar anna, makanya dibaca rofa Rasulu. Dari Rasulu kan lafaz Allah mah idhofat, nya nu pernah dibahasina bahasan tentang bismillah idhofat. Nu katilu lakinna. Nu katilu lafaz lakinna. Lakinna mah istidrok. Istidrok teh menyusul cari obrolan, menyusul kalam. Tapi muncul kurang mah. Misalna Zaidun alimun, si Zaid teh seorang alim misal contoh. Lakinnahu tapi ieu Zaid eta bakhilun misalna pedit. Bakhilun. Ta ieu lakinna merubah kana hukumna ieu hu. Ta hu teh isimna lakinna. Ieu teh i'rabna nasab. Urang nu tongku isim dohir nya tongku kata ganti urang contohna. Misalnya anak
karimun, ana karimun, ana ari kaula eta karimun anu bager misalnya. Lakinna misalnya, lakinna jaedan tapi si jaed misalnya. Eta misalnya lakinna jaedan bakhilun misalnya. Lakinna jaedan bakhilun. Abdi mah jalma anu bager tapi si jaed mah pedit. Misalkan si jaed teh dulur urang, biasana cenah mun dulur sok sarua sifatna. Abdi mah bager tapi si jaed mah ketang pedit. Tah ieu lakinna nyusul kana omongan ieu. Ana karimun, abdi jalma anu bager misalnya. Tah menyangka oh berarti si jaed oge bager. Kan batur bakal nyangka kitu, misalna saya teh jeung jaed teh bebarengan sosobatan. Biasana sobat ngagaduhan sifat nu sami. Ana karimun, abdi mah bager. Oh berarti si jaed ge bager da peda sobatna abdi misalna. Lakinna jaedan bakhilun tapi si jaed mah pedit bedana. Teu bager eta pedit. Tah lakinna tah ieu supaya ku isim dhahirnya. Lakinna zaidan teh zaidan jadi isim lakinna. Bakhilun jadi khobar lakinna. Dibaca rofa, isim lakinna dibaca nasab. Nomor 4, ka'anna mah ngagaduhan makna tasbih seperti, nyarupakeun ya tasbih seperti. Misalna ka'anna jaidan asadun. Ka'anna jaidan seolah-olah si jaid eta asadun maung, macan, singa. Seperti nasi jaid teh singa. Jadi nyarupakeun jaid kana asad, kana singa. Nomor 5 lafad laita. Laita mah ngagaduhan makna tamanni artina teh. Ari tamanni mah ngarep-ngarep perkara anu sulit diraihna, sulit hasilna. Misalna laita asyabab, laita syababa ya'udu. Laita susuganan non laita syababa susuganan masa muda eta ya'udu balik. Makanya masa muda bisa balik deui gitu. Jadi ngarep-ngarep perkara anu jauh kana hasilna. Laita. Atau misalkan ngarep-ngarep perkara nu urang tanpa usaha gitu. Laita misalna laitani misalna alibun. Susuganan abdi teh jadi alim tapi tara ngaji misalkan tara ngapakeun tara tirakatnya. Jadi ngarep-ngarep perkara anu jauh kana hasilna. Laita asyabab ya'udu, laita semoga asyabab bakal ngoraan atau masa muda eta yang udah balik deui nya, mamanya masa muda bisa balik deui kan moal bisa. Jadi laita mah tamani ngarep-ngarep perkara nu hese hasilna atau mungkin mustahil hasilna. Lamun la'alla mah taroji mah ngarep-ngarep perkara anu deukeut kana hasilna bari ikhtiar misalna. La'allallaha misalna la'allallaha ghafara li. La'allallaha semoga Allah taala ta ghafara ngahampura Allah li ka abdi. Bari urangna minta hampura, urang minta hampura semoga Allah mereh pangampura. La'allallaha semoga Allah eta ghafara ngahampura Allah li ka abdi. Ta ieu ghafara fi'il madinya ieu mah. Ke jumlahna jadi khobartin lafaz Allah. Ieu lafaz Allah jadi isimna la'alla harus dibaca nasab. La'allallaha. Ta ieu genep lafaz anu termasuk inna wa akhwatuha cuma genep ieu. Da ieu mah sadayana kalimah harapnya. Harap, inna harap taukid, anna harap taukid semuanya kalimah harap. Jadi itu bisa ditasrif. Tangke urang mulai ngebahas karena kelompok katilu nyata dzanna wa akhwatuha. Wallahu a'lam.